sebenarnya lamun posisi anu hak itu tuh bisa obah ketika lamun turun bisa gitu, turun tingkatan yakin orang teh turun deui gitu. Tapi lamun dibalikkan orang bisa mopohkeun antara nu yakin pertama ainul yakin ketika hak kurang ngalepaskeun eta dua orang benar-benar yakin memang hakul yakin, makanya timbul rasa tingkat kepasrahan dewa gitu. Kepasrahan tingkat dewa. Nyoh lah gitu. Tapi memang eta efekna eta mun urang mikiran teh kitu nya. Terutama ngakaitkeun jeung kasus corona ya. Kamari urang teh sok mikiran bahasa si Emas yakin-yakin wae curang. Tapi sikap nu kaluar kieu gitu. Kurang coba di pikiran gitu. Lamun sekedar yakin wae gitu. Mungkin bisa jadi gitu, bisa jadi cuek gitu. Yakin Gusti Allah mah ada ieu gitu. Tapi yakinnya mana yakin karena cuek, yakin benar-benar yakin. Ya, jadi kan karena bisa dipertanyakan. Tapi alangkah baiknya lamun dicontohkan karena logika gitu. Ketika saya yakin aing moal naon, so kayak rupeun eta tah. Misalnya aya bus nyawa kareta keur lewat, orang ya yakin aing nabrakeun sorangan. Ya, bisa diukur di dinya tah tingkat hakul yakin teh lamun memang hayang dibuktikan gitu. Mana pernah nyeritaan dulu-dulur nenggarkeun awak ka beus hancur ieu posisina dan memang manehna geus bener-bener geus los pasrah. Tadi nama dek naon? Nabrak kodana ya. Gitu. Nah, Urang mah ngaresponna gitu si Mas ngomong gitu. Yakin ka blinger henteu nu kitu. Nabrakeun jadi sorangan gitu. nabrakeun sorangan karena geus timbul pertanyaan banyak naon ya terkadang tekuat mawa awak teh ya gitu. Seharusnya kan semakin tinggi keyakinan kan efeknya positif meureun. Teman bawaanna kan karena tekuat mawa. Ya orang emang teu paham kejadian sebenarnya ting emang nabrakeun sorangan apa teu kahaja gitu tabrakan kan wallahu a'lam. Tapi mun dibahasa si Mas mah itu emang gitu Tabrakeun memang urang kan nanyakeun heula. Cuman kan ninggalna unik. Hal nu sakitu lu anu kieu. Makanya sepele nya positif teh ya ngaguling hungkul. Momenna di dinya. Ya pas posisina ya nu hiji deuna teh nu deket pondok teh eta mah katajong si jalan majong batunya terlalu sakti meureun. Ya asli emang geus waktuna. Saya sebenarnya sikap si Mas teh tinu yakin eta mun di bahayana gitu. Apa lebih ke cuek apa kumaha? Terlalu panik teuing atau nemen-nemen teuing ya. Mana mikirna teh geus pencegahan mah aya meureun. Ti manehna gitu, upaya mah. Ya upaya nama aya cuman teu katempo karena gengsi meureun. Ya. Kira aing dikelehkeun kudu kieu ya. Ya mungkin tadi teh pesan teh ka manehna sorangan jeung ka batur gitu. Jadi ketika aya kondisi was kieu situasi ulah panik teuin gitu. Supaya tong panik lah anggap biasa. Tapi ketika ada instruksi orang yang lebih paham tentang itu, kunaon sih kaanjur kanjeng Nabi sok taat asalkan ketika orang naten eta manehna bener. Aya definisi anu pas deui teu tentang hakul yakin ketika orang ngadefinisikan tadi kan maknaina keyakinan anu mutlak. Tapi maksudnya kesepasrahan Lebih kadinya nya lebih ke pasrahan. Dalam posisi didinya mah kepasrahan yang bisa menimbulkan rasa ikhlas nu benar-benar akan keberadaan Gusti Allah. Karena ketika macakeun ieu teh geus ngaplongkeun tinu kieu hasbi Allah. Geus tah kieu. Cukup sebuah urusan urang masrahkeun. Alaihi tawakal. Urang mah ningalina justru secara definisi memang tipis beda gitu. Tapi bisa dibedakan nanti nu ieu sikap urang nanti gitu. Lebih menghargai syariat ya. Model kan zikirna aya. Terus syariat secara ieuna aya. Jadi lebih namun geus hakul yakin membuat gitu. Buah gitu.
ya sikap mah kadang beda-beda sih ya. Soalnya kan ari ranah keyakinan mah Tapi ketika nanya kan lebih mumpuni dari pengetahuan, dari ilmu, si Mas ketika ngomong gitu pasti dicemes. Pasti dicemes, Mes pasti. jelas. Nah, namun ningali ti ucapan Rasulnya. Nah, Rasul sih yakin aku mah teh dibandingkan jurang kan jauh bisa. Ya, Rasul dia ngalarang ketika Umar ketika iya asup nggak kadinya. padahal dia tahu Rasul kayak iya posisinya, cuman dia nggak mau mengucapkan bisi karena dia seorang panutan gitu, utusan, merek peringatan. Jadi itu sembarangan ketika nyawi, ketika nggak terjadi baru ditanyakan biasanya ke para sahabat. Rasulullah kenapa sih, baru ngejelasin kan, oh dari banyak hadis-hadis cerita-cerita Rasulullah dan memang seperti itu. Jadi kata kamari posisi haji ya, hanya tuh tayang haji. Ya posisinya kan orang lucu. Siapa niatnya haji, belum mesti niatnya mana hayang nempo rumah na Gusti Allah kaduana terus orang hayang ziarah ke makam Nabi. Enggak. Leungit sih niatan hayang haji disebut haji ge. Ku sabab di tujuanna naon sih? Nah, makna yang terpenting dalam haji ya seperti itu. Kenapa dimasukkan ke rukun Islam? Rukun teh naon gitu. Ketika mampu dengan catatan mampu sembarang kali rente maksakan. Ketika kita punya keinginan dalam hati untuk pergi ke sana hayang jarah makan, oh sugan gitu. Indah Gusti Allah meren kan. Orang niat orang mah lain hayang haji, hayang ziarah ke makam Nabi gitu. Entah itu lewat umroh, entah itu lewat haji, kumaha Gusti Allah jalanna. Orang teh baheula teh pernah tuh nyatanya tentang masalah bahasa itu teh. Haji bagi yang mampu didinya gitu. Maksudnya kumaha. Mampu dirinya ketika manehna karena kusabab manehna teh berat di keyakinan seorang anu geus berat. Paling maka duitan bayar oge mahal. Tapi ketika orang boga niatan di hate, walaupun itu cuman di hate, keinginan hayang posisinya keinginan posisinya kan manehna teh hayang haji engke posisinya embel-embel ka duniawi padahal untuk ukhrawina kan cantang tuh naon sih maknana kok diasupkeun ka rukun Islam itu kan nomor 5 pengukuhan orang tadi dihareupeun ka Abah bahwa aing teh bener-bener Islam lahir batin. Nah, berkaitan dengan lahir batin pernah aya nu ngebahas haji hakikat bahwa Ka'bah, hakikat Ka'bah itu ada di sini, di dalam sini. Ya bener lah mun eta ngacuna kadinya. Tah terus kan berkaitan jeung syariatna. Jadi Kurang mangkat ya. Jadi dinya jeung sapaket Sebenarnya namanya didinya karena dari awal manehna kurang yakin encan bener-bener encan hayang ngabuktikan hakul yakin teh ya. Karena ketika posisi menurut rukun Islam dari mulai syahadat dan lain-lain urang geus posisina kejenteng ketika teu mampu sok jalan Gusti Allah pasti indah. Ternyata lewat nanaon suatu contoh nyokolotna baturan urang dari segi ekonomis parah ini ke madang lagi tapi kan mana yang bisa mangkat tadi itu dari kayak kurang nanyakan orang tadi mimiti orang lagi hayang posisi apa jadi berarti tinu niatan awal mana yang benar-benar yakin hayang mangkat dan bisa mangkat walaupun itu tanpa biaya yang perjelas bahasa eta mampu teh. Jadi kurang kondisikan gitu ningali nu aya di masyarakat gitu. Karena aya bahasa haji bagi yang mampu terus lalu menutup mampu sikapna kudu kumaha sebenarnya semua itu kan mampu sebenarnya
dengan niat pun itu mampu. mampu Kira dalam aku hal tuh niat. mampu banget tah. Bagi yang mampu, ketika mampu namanya geus diyakini di hati bahwa kajen teh orang teu mampu, tapi niatna geus di hati mampu. Ikhtiarna berarti Ya semampu ikhtiar, orang gitu. ya ikhtiar semampu orang, cuman kan posisi tidak melupakan naonnya. Tetapi orang ngerasakeun niat eta di bener-bener di lubuk hati naman individu masing-masing yang paling dalam can nepi ka dinya. Makanya manehna mesti ragu. Nah itu mah anjir ada. Jadi kan cek nyepelekeun. Berarti mampu didinya Saya can yakin ka urang. mampu didinya Haji meureunnan bagi yang mampu. Terus itu mampu berarti haji ya. mampu lahir batin secara lahir, secara batinnya mungkin tadi niat ya, Memang niat intinya paling utama niatan ketika ngasih orang Islam itu masih yakin Iya, karena ngaranna rukun kan kudu meureun. nya kudu wajib Urang itu teh baru kan sampai sempurna Islam ternyatanya teh gitu. didinya. Kan wajib meureun gitu nya. Terus lamun teu mampu wajib teu ngupayakeun misalkan yang celengan gitu. Tapi tujuanna hayang menggapai eta gitu. Ya nggak apa-apa kalau memang itu, tapi nu paling utama memang nu tancapkeun ya tinu niatan di hati orang. Taruhlah mun niat aya gitulah. Taruh niat Paling mah geus kita geus aya. aya niatna itu teu separo gitu nanggung, yakin di raha boa memang Allah ngizinkeun orang hayang nyempurnakeun rukun iman nu kalima, rukun Islam nu kalima. Jadi urang mah nu diwateureun teh beussing urang salah gitu. Niat mah boga gitu nya, hayang haji gitu. Hayang nyumponan rukun Islam kabeh gitu. Tapi eueuh upaya kadinya gitu. Misalkan nyisikeun setik-setik. Tah gitu. Karena dekat itu ge ayeuna mah kan butuh biaya. Maksudna kitu tah. Mun urang saukur niat we terus culeos teu bareng jeung ikhtiarna gitu. Ikhtiar. Anu gitu bermasalah. paling orang ningalina sababaraha aspek sih. Tadi kan dina hal niat hiji, dina hal kesiapan dua, kesiapan dina masalah ongkos meureun, ongkos terus fisik, paling itu dina opat aspek eta. Mun kudu ngupayakeun meureun gitu. Walaupun misalkan secara logika mah hese tapi ngupayakeun mah aya meureun. Itu mah kan proses Ikhtiarna. Tah eta ikhtiar nu misalkan Tapi nu paling nguatkeun deui ketika orang yakin sih. Maka geus niatan yakin ketika kita berdoa untuk orang lain, maka kenapa ketika kita berdoa untuk orang lain lebih cepat diijabah dibandingkan doa kita untuk diri sendiri. Ya niat sih pertamanya seperti halnya syahadat kan, syahadat di nomor hiji kan. Niat nu bener-bener tulus, niat nu bener banyak yakin lain sekedar cuman di iya gitu. Oh eta meureun yakin, ainul yakin. Nah eta pas posisina jadi orang diniatkeun tinu eta misal hajian untuk meluruskan eta, maka orang langsung nyakal teh tan teu sekedar yakin ainul yakin, langsung orang niatnya dia geus hakul yakin ngagorolong kadinya tan tinu prosesna eta engke Gusti Allah pasti meren cara nu leuwih indah tinu ainul yakina tinu jadi kan beda tinu ikhtiar lagi. ikhtiar Yakin jeung hakul yakin mah meureun gitu. Tinu sikapna usahana. Da saya ngarasakeun ya ketika ngomong masalah haji tapi orang mah pun yang jarang kenceng Nabi gitu. Jadi ngabimbing orang sampai kayak sampai ilmu. Nu sajauh sarua jeung baheula ngabahas surga. Ya. Orang paling ngeunaheun ngabahas yakin eta ketika nu ngajelaskeun tentang berjalan di Siratal Mustaqim tah. Aya anu ngarayap cenah, paparapayan. Eta meureunnan yakin. Aya anu emang geus
karena ningali gitu, ningali tincakeun jadi biasa gitu, lempang biasa. Tapi ketika geus teu kudu ningali, geus teu kudu langsung pesat tah didinya aya anu papalapayan kakarayapan yakin eta. Nu kadua biasa gitu karena emang ningali tincakeunna gitu katingali. Nu katilunya Baheula kan gitu persepsi si emas nek nahan tuh harapun surga teh jadi udah gambaran teh kenikmatan udah nek saya teh jawab itu jadi di surga teh ya kanjeng nabi teh hayang amprok tuh ngaulang mana teu hayang nu ngabogaan posisi nu ngabogaan hirup nu ngabogaan kanjeng nabi. Terus ketika aya kesempatan di dinya tah upayaan ikhtiarna eta nu urang di kadinya ke lain berharap gitu. Da eta mah kumasuk kana geus urusan Gusti Allah. Tapi urang nu di perintahkeun Gusti Allah nu kurang jagakeun. mungkin keur mempersiapkan bekal merenang. Dalam posisi balik deui ka hate ketika orang ibadah berharap padanya berarti ibadah orang toma mengharapkan dikasih aniku. masalah haji cerita nu masyhur ya pernah sering diieukeun aya nu nek haji cenah duitna teh malah kapake gitu pernah ngadengan teh nek mangkat haji duitna geus aya geus siap ya Kepake. tapi karena ningali situasi aya nu ngabutuhkeun gitu Ieu ayeuna pernah dicerita terus ka turusanna teh lamun lain karena jelema eta ibadah haji tahun eta moal aya nu ditarima karena ketulusan sa jelema eta Kayak nu loba kejadian mah kieu sih. Ketika anu rek mangkat haji pas rek pisan rek mangkat duitna kapake terus teu jadi mangkatna tapi tetanggana nu mangkat amprok di ditu nu loba kejadian gitu sih. banyak kan. Ya walaupun raga na Lamun dia tinu cerita gitu nya memang banyak sih. Tapi ketika manehna ge teu jadi berangkat terus aya nu ngaji ketika ada yang nyawa di kampungna ieu hiji nyawa di daerahna hiji ketika manehna berangkat haji lamun tinu batin manehna geus tidak langsung geus dihajikeun karena termahjub terhalang karena iya dan lain-lain nu leuwihnya saha ya Gusti Allah makana teu kana yakin geus kumaha-kumaha nya inget baheula almarhum murah leutik kana almarhum Ustaz Munir terus sampai pas geus ninggal pas posisinya jadi nagih ka bapak orang pas orang bapak guru teh geus ke heula aing teh bukan janji ka mana dek yang ngajikeun tadina memang kan geus didaftarkeun Tom Munir teh karena umur karena memang meninggal jadi pas bapak urang ya pas iya jadi mana antar sadar geus ngajakan ayo ya posisi euy kieu terus ngomong ketika tanyakeun ke indung urang teh naon Bapak Munir nagih ayo geus ngilu wae jeung urang gitu bahasa ingat ternyata pas posisi wasiat makanya dititipkan wasiat atas sama iya kemudian hukum fikih kan boleh termasuk nya uwana iya uwana majikan Mas Suri sen posisi meninggal memang ketika
geus niatan tapi puteran ninggal teh heula akhirnya dihajikeun ku abahna. Abahna mangkat manehna punya cita-cita. Ya Allah, ketika setiap kali ngedoa kayak ieu, ketika saya meninggal saya pengen meninggal husnul khotimah. Kalau kayak waktu sholat, waktu haji, waktu di Makkah dan kebenaran itu beda sih kayak ceritanya Mbah Maimun. Ayo tingkatan orang tingkatan syariat sih, jadi ketika orang tengah lakukan nya orang ngambil bisa mengambil indahna gitu, wasna husuna dalam beribadah. Tapi ketika orang ngalaksanakan karak didinya orang manggihan balik tingkatannya itu orang mah gitu sih. Beda jeung anu walaupun manehna teu jadi tapi manehna bisa mengambil istilahna khusuan beribadah siga anu di ditu gitu. Mungkin kadinya ya Itu jauh beda gitu. Ketika kita membayangkan Masjidil Haram Ka'bah di depan kita, makam kita, tingkatan kita untuk sholat dalam sholat pun beda makamnya. Karena untuk mengelabui kekhusyuan lain ngebayangkannya, yakin wah orang sholat yang diharapkan Ka'bah gitu. Kode orang tidak. tak tingkatan Habib emang segitu sih. Jadi makanya ketika saya can bisa khusyuk, terus bayangkan, tong mikir, ya memang pikiran manusia berbeda-beda. Terkadang kelasnya Sayyidina Ali wae karena ayah sayembara sahna paling khusyuk. Kan didinya. Ketika manehna geus ceret teh nikah salam tah. Kaleo Heeh. Kanjeng Nabi ngetes ya. Untuk Kanjeng Nabi orang terus terang. Orang penasaran ketika nek assalamualaikum cenah. Didinya Kanjeng Nabi nek mere naon nya cenah tadinya. cuman kadang orang kepedean gitu ketika orang teu kudu mangkat da diri bisa ya kan, cuman ngebayangkeun orang mah tingkatan orang paling bisa ge ngebayangkeun da ngebayangkeun teh ngaranna ge beda ujung. Makanya tong ngabayangkeun tapi yakin orang dihareupeun orang geus apa. Seolah-olah orang sholat di Tipis sih antara membayangkan berimajinasi ilustrasi. ejeng tadi teh pokoknya kerasa lah nikmatna kehusuan. Masih masih kemari ngomong tentang dulur papat 5 pancer. Saya nyawa satu teman encan bisa ngajak ente sok. So ketika manehna ketika takbiratul ihram Allahu Akbar sok ajakan lu memang siang geus nyaho dulur papat 5 pancer. Nu ngajakan teh pancerna urang ngajakan opat. Tina pancar namanya tasawuf posisinya. Dalam dibalikin karena sejarah Islam, dulur papat 5 pancarna Kanjeng Nabi Muhammad, dulur papatnya para sahabat. Lain Kanjeng Nabi, tapi yang menyempurnakan Kanjeng Nabi. Makanya ketika takbiratul ihram, nggak bisa sesak napas. Cek sahab, ya lakonan sok, mangga. Gimana dah teu bisa dilogikakeun. Nah, ketika saya tuh Rasakeun ketika aja. maneh ngarasakeun kieu sahabat. Alam semesta teh. Sampai kemarin orang nanya apa ya Pak, kemarin sebenarnya tong nempokeun uing tuh. Saya naonan nanya, ente Pak, orang terus terang datangan opat makhluk Pak, jauh memang samar-samar tapi ketika deket orang kabeh. Nah, pas posisi orang tuh posisinya yang ngajajal gitu. Tadi nama ngajajal coba berarti gitu makanya harus orang teh gitu. Coba dijangkapkan antara jasad jeung ruh, jiwa, raga, kabeh sok adepkeun ka Gusti Allah. Ternyata tapi memang posisinya ya memang kermantang mah gitu ngeunaan. Tapi ketika geus blank karena situasi nya kabeh teu jauh beda iman. Kehusuan itu teu jauh beda iman. Ketika makanya trik naon wae gitu. Sekiranya orang hayang husu, ketika husu didinya kan
rasa ketulusan hati orang teh benar-benar ikhlas, benar-benar bersih. Makanya ketika boga pangucap naon gitu, nya saya sasaretan kamar geus mah aing geus ka andi ya kumaha pemajikan sombong we, tapi aing pasrah nyokot we cai urang bisa misa urang teu ngurusan misa urang nempo lu budak urang tengah penting panas aing obat naon yakin aing ini cai bodas we. Intinya meren Dengan beberapa syariat bisa dianjurkan didinya, dan ketika kurang budak diudangkan beres saeutik diusapkeun ka di dia mulai embun-embunan di dia geus bae ingat mana cakna cukup dengan air putih ini ya Allah manehna kan ngadoa teh ketika minum set dua pe teu madang teh rasana kan tetap Jadi kumaha nu ieu na nya. Kumaha nu merena gitu. pemanu mererang seperti itu. Tapi alhamdulillah ketika geus diinumkeun nya lamun teu nyaho deui urang lamun nyobaan deui siga teu teu nyaho. Lah posisi di dinya teh nya tingkat pasrah nang geus ieu dengan urang yakin. Ayeuna dikasah deui cek urang. Ketika inget cerita kamari aing dikasah deui. Aing bersandar ka makhluk dikecewakan terus. Ujung-ujungnya dian anik cenah. kecil. Lebih baik anu boga hirup we gitu. Sandar ke. Salah satu parameter mungkin dinya Bagi orang mah menghadirkan kieu teh hese nya. Kakapeungan gitu. Nah, jadi hayang teh urang teh makana ya Allah mudah-mudahan diberi istiqomah, diberi istiqomah. Enggak ya oh udah. Gitu teh kan butuh latihan udah nya. Ya memang butuh proses, butuh latihan. Geus terlatih mah beureun. Gampang sih Intina mah kan. posisina nya si Mas ki ceritakeun sia teh. Urang lupa kieu sia. Tapi aing urang langsung ngomong nyemes si emas. Nyemesna. Tapi aing masih ragu, Mas. Raguna naon? Coba ajakan aing gitu. Ketika sia ngajakan aing berarti heeh. Berat, ya memang berat. Tapi bisa diupayakan karena memang kita fokus dengan fokus nama karena munajatnya geus tong neko-neko lah dek masa cara-cara tapi ketika sia nyaman asalkan saya bisa menyatukan antara awak pikiran hati jadi hiji terus ngadep nu boga hirup terus yakin maneh pasti bisa intina dikir teh kan kadinya intina amalan ijazahan ketika bisa baheula sampai ya memang can menemukan oh kabeh intisarina di setiap amalan teh naon jantungna di mana oh urang karak nepi ka leungeunna hungkul can nepi ka jantungna nya pantas sampai ya can nyaho baheula ngomongna bicara can nyaho ketika amalan orang diberi ijazahan ieu jajal orang wah untuk kieu terus ngomong deui kurang kolotkeun cenah jajal deui kieu sampai suatu ketika orang ngamalkeun ngajajal nu gitu sampai orang terpental nyaanan terpental gitu karena oh kudu dipikir-pikir deh heueuh mimiti urang ngalakonan urang muasaan pikiran aing namun teu yakin mah percuma cek urang tapi ketika orang yakin berhasil sampai di tengah perjalanan memang banyak prosesnya memang proses yang dilakukan tuh jadi oh makanya ketika ieu meureunnya debus kan loba nu gagal teh nu kurang yakin gitu karena untuk yakin teh jadi posisi lamun dua kali yang ngejelaskan itu mimpi mah sekali teh mimpi nama berit we tak iya intina ya nanti di leungeunna ke jantungna berak kurang tuh yakin keneh
mungkin dengan adanya permasalahan nanti bisa timbul kudu keyakinan dengan oke, masalah heula. ya tong neangan masalah neangan solusi